Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, puji sinar syukur urang panjatkeun ka Allah Subhanahu wa taala anu parantos maparing nikmat sareng rahmat hidayah ka urang sadayana. Shalawat serta salam urang junjung ka baginda alam eta habibana wa nabiyana Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. Hadirin nu dipikah hormat, dina kesempatan ieu sing kuring bade nyanggakeun hiji judul diantara nyaeta ngajaga lisan dina Islam. Lisan atanapi letah nyaeta mangrupa salah sahiji bagean awak anu pangleutikna, tapi miboga pangaruh anu panggede-gede. Kulisan urang tiasa nyarios anu hade atanapi anu henteu hade. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yen kantos nyarios saha jalma anu iman ka Allah Subhanahu wa taala maka kedah nyarios anu sae sae. Tina eta hadis urang sadayana yen kedah nyaho naon kecap anu dikaluarkeun urang sadayana. Hadirin nu dipikah hormat, dina kahirupan sapopoe urang pasti aya salah kalepatan dina nyarios. Boh eta kabohongan, boh eta kahinaan, boh eta kakasaran. Dina kahirupan sapopoe urang kadang teu sadar kana omongan sorangan. Yen eta omongan anu kasar, kabohongan, kahinaan serta nyebarkeun gosip anu pikeun eta cariosan tiasa jadi dosa pikeun urang sadayana. Kupituna urang kudu diajar nyaring kecap anu bade dicarioskeun samemehna. Nah omongan urang teh nganyerikeun hate batur atanapi henteu atawa nah omongan urang teh aya manfaatna atawa henteu. Leuwih hade urang cicing tibatan nyarios anu eueuh manfaatna. Salian teh eta urang sadayana kedah nyarios anu sae, anu sopan, anu jujur. Kukitu carana urang sadayana bakal bisa ngajalin hubungan antara sesama sareng gaduh rahmat ti Allah Subhanahu wa taala. Hadirin nu dipikah hormat, ngajaga lisan teh lain hal anu gampang. Tapi lamun biasa ngalakukeunana insyaallah bakal jadi kebiasaan anu hade. Sangkan hirup urang jauh lebih berkah jeung deui dijauhkeun tina dosa. Munjia diantara anu kuring sampaikeun tiasa jadi pangeling kangge urang sadayana. Hapunten bilih aya kalepatan dina cariosan atanapi dina panyampaianana. Wabillahi